Mapag peuting bagantina taun, Satlantas Polres Cianjur nyurang sosialisasi ditutupna patali marga anu ngajug-jug ka jalur puncak poe Kemis berang. Ditutupna eta jalur ku pihak polisi dina peuting bagantina taun teh di Pitembean jam 6 sore tanggal 31 Desember 2018 tepi ka tanggal 1 Januari 2018 jam 6 isuk-isuk. Petugas Satlantas Polres Cianjur ngabagikeun brosur anu ditulisan ditutupna jalur puncak dina tanggal 31 Desember poe Kemis berang. Dina peuting bagantina taun kiwari, Kepolisian Resor Cianjur bakal nutup patali marga anu ngajug-jug ka lalawak wisata puncak kalawan masangkeun aling-aling jalan sarta rambu-rambu lalu lintas. Jalur puncak bakal ditutup timimiti tanggal 31 Desember 2018 jam 6 sore tapi ka tanggal 1 Januari 2018 jam 6 isuk-isuk. Ditutup neta jalur anu ngajug-jug ka puncak teh dilakonan pikeun nyinglar gegekna kendaraan dina peuting bagantina taun di lalawak puncak jaga. Pangna kitu lalawak puncak saban tauna teuleh jadi pilihan masyarakat pikeun ngareureuh peuting bagantina taun. Kendaraan anu ngadegdeg ti Bandung Muruka Bogor kitu deui Jakarta dirobah jalurna ka Jonggol. Ari kendaraan anu ti Sukabumi muru ka Jakarta disina ngalalar ka jalur alternatif Sukabumi. Sajroning kitu pikeun warga anu domisilina di lalawak Cipanas jeung sabudeureunana, aparat polisi Cianjur bakal ngijinan ngaliwat ka jalur puncak kalawan syarat nembongkeun identitas diri. Tanggal 31 malam jam 18.00 kami akan melakukan penyekatan di simpang 4 TMC ini ya, yang dimana untuk roda 4 tidak akan bisa naik ke atas selama 12 jam dari jam 18.00 sampai dengan jam 6 pagi tanggal 1 Januari 2019. Sosialisasi dipindah ke nana patali marga bakal mayang dilakonan ku aparat Polres Cianjur boh ngaliwatan selebaran pengumuman anu dibagikan ke warga anu ngalalar di jalan boh ngaliwatan media sosial. Sejurning itu, petugas oge ngageing ka warga anu narumpak kendaraan, sangkan leuwih iatna turta salawasna tuhu kana aturan patali marga. Heri Setiawan, Bandung TV.